dua 10 hiji 20 wakaan khopa. Bismillahirrahmanirrahim. Wakaan khopa jeung seperti yang sieun si jalma in kosoda lamun ngamaksud si jalma almaa kana cai. Wakaan khopa jeung seperti yang sieun si jalma in kosoda lamun ngamaksud si jalma almaa kana cai. Alladzi biqurbihi anu aya di deketeun si jalma si eman. Alladzi anu biqurbihi anu aya di deketeun si eman. Wa ka'an khopa jeung saperti yang sieun si eman in kosoda lamun ngamaksud si eman almaa kana cai. Alladzi anu biqurbihi anu di deketeun si eman. Ala nafsihi kana dirina si eman. Ala nafsihi kana dirina si eman. Au malihi atawa hartana si eman. Au inkitoan atawa sieun pegat. Au inkitoan atawa sieun pegat an rifqatin tina tiba baturan. Anrifqatin tiba baturan. Au fawati waqti sholati atawa beakna, rupekna, lepotna, lapurna, gugurna bebas. Lepotna waktu sholat. Menang deui urang tayamum. Boleh kita melaksanakan tayamum dengan beberapa alasan, di antarana nu ieu ka'an khofa in qasoda alma aya nama cai biqurbihi deket. Tapi in khofa ala nafsihi au malihi au in qita'an ala rifqatin. Contoh, ketika kita mau berwudu, air teh aya di masjid. Tapi kalau kita maksakeun ka WC di WC misalnya WC masih deket kan di masjid ke WC paling berapa meter. Tapi kalau ada misalnya naon urang teh mah harta di masjid teh dan kemungkinan besar kalau kita maksakeun wudu ka mana ka WC itu harta bakal leungit. Kumaha contohna pikirannya kumaha sarana itu. Pokoknya mah kalau ada alasan seperti itu, kalau dengan kita memaksakan diri untuk melakukan wudu, sedangkan banyak yang kita korbankan seperti ala nafsihi. Misalnya di antara masjid dan WC itu ada begal yang telah berkumpul. Atau di WC-na aya mau, di WC-na aya gajah jadi suwo. Misalnya, maka itu boleh kita melakukan tayamum. Naon ngamadaratkeun diri. Rek wudu ka WC di WC na teh aya terinfeksi corona. Namun urang wudu teh kadinya urang geus positif corona misalnya. Maka itu boleh tayamum. Atau au malihi atawa harta. Henteu ari bahaya jeung awak mah jeung diri mah, tapi ketika kita maksakeun melakukan wudu, urang bakal leungit harta. Maka itu boleh kita melakukan tayamum. Au in qita'an an rifqihi tim amrifqatin. Pokoknya mun maneh wudu, maneh lain anak urang. Misalnya cokolot teh. Pokoknya mun maneh wudu lain babatar urang atau gambaran seperti apalah. Pokoknya gambarannya kalau kita memaksakan diri untuk melakukan wudu, aya air makan cair kan gambarannya ada air. Tapi kalau kita maksakeun tadi kan au. Nah. Ada? Au nya. Atau kayak itu, au mah ombeh. Jom. Bakal pegat babaraya. Au pawati waktu sholati, aya cai deket, nya gambar deket teh misalnya anu matak ngabeakeun kana waktu. Contoh kita mau sholat zuhur tapi ada air itu sekitar perjalanan 5 menit, kan hitungannya deket lah kalau untuk diperjuangkan gitu.
Tapi lamun kita maksakeun naon, maksakeun nyokot eta cai bakal balik deui ka selesai kita berwudu maka habis waktu sholat. Nah, maka itu pun kita boleh melakukan tayamum. Awujida atau dipanggihan naon alma'u cai. Awujida atau dipanggihan naon alma'u cai. Awujida atau dipanggihan naon alma'u cai. Bayaun eta menang meuli biaksari kalawan loba. Biaksarin kalawan loba. Bayaun eta meuli biaksarin kalawan loba. Bayaun eta menang meuli biaksarin kalawan loba min samanil misli tina harga misilna. Atau biaksarin eta leuwih loba. Naon ngaranna? Af'al tafdil. Biaksaro eta leuwih loba berarti biaksaro min samanil misli tina harga semestinya kayak gitu maksudna teh min samanil misli teh biaksaro kalawan leuwih loba min samanil misli tina harga misilna fidalika dina eta biyaul ma meuli cai. Fidalikal punten, fidalikal zamani dina eta waktu wal makani jeung tempat. Fidalikal zamani dina eta waktu wal makani jeung tempat. Gambaran selanjutnya boleh melakukan tayamum ketika ada air tapi harus kita tebus dengan harga yang tidak sepadan. Bi aksara min samanil misli. Biasanya air sagalon sabarahan? 5.000. Maka kalau masih mahar misil, masih mahar karena mahar deh. Masih misil kene, masih saumpama kene, masih sanggup lah kita membeli, maka boleh kita ambil 1 galon, kita berwudu dari air galon bisa. Tapi ya mah kulantaran perjalanan jauh teu giham ka suwo. Jadi naik tina 5.000, teu pira naik teh ngan 20 5 juta sagalon. Maka eta kan naon? Biaksara min samanil misli. Tong ting maksakeun gitu. Geus we tayamum. Ada air tapi harus ditebus dengan harga yang tidak sepadan. Disebutkan nanti dia biaksara min samanil misli. Kita harus membeli air itu dengan harga yang tidak sesuai dengan harga semestinya. Maka daripada kita mengeluarkan uang banyak untuk membeli air guna untuk berwudu, maka Islam lebih memilih, fikih lebih memilih menganjurkan kita untuk tayamum. Ini menandakan bahwa bahwa al-Islamu yasirun wa la tayassara. Agama mah teu hese. Teu sulit, maka jangan dipersulit. Dipersulit kan? Lamun misalnya mempersulit diri, ngobelaan sok soleh teh geuning pokona aing rek wudu. Baik, sanajan dibeli 5 juta ge teh cai sagalon. Tahu ade. Nah, itu tidak boleh. Naon deui cenah gambarana? Awajada atau manggihan si jalma hu kana cai. Awajada atau manggihan si jalma hu kana cai wahtaja jeung mika butuh si jalma si eman ilaihi kana eta maun. Awajada atau manggihan si eman hu kana maun wahtaja jeung mika butuh si eman ilaihi kana eta maun liat si hayawanin pikeun hausna sato hewan. Lihat si hayawanin pikeun hausna dahagana hewan muhtaromin anu dimuliakeun. Muhtaromin anu dimuliakeun. Fil hali dina waktu harita aw istiqbali atawa waktu kaharep. Fil hali dina waktu harita awil istiqbali atawa waktu kaharep. Aya cai tapi cai eta teh lamun sakira-kira urang maksakeun wudu, maka pilaraan urang bakal naon? Hewan urang boga peternakan. Di Jamal teh nernak hayam. Sabaraha ekor? Hiji. Tapi boga cai tah. Naon boga cai misalnya sa baskom lah atawa sanaon lah anu sakira-kira bisa dipake sawuduun. Tapi lamun urang maksakeun wudu, hayam bakal paeh karena kahausan. Maka Islam menganjurkan bikeun wae eta teh ka saha ka? Lain ka saha ka naon? Ka hayam.
daripada kita memaksakan berwudu, karena kita memiliki solusi lain yaitu tayamum. Tapi ayam haus teu bisa dihaparaban ku gas, kudu ku cai. Maka lebih baik kita, bahkan anjing pun gitu kan, bahkan yang dikecualikan naon dina kitab kitab yang lain. Yang dikecualikan itu adalah babi. Lamun anjing itu dimuliakan ku hukum syara. Ini muliakan. Ada sebagian mengatakan anjing, kalau ada anjing kehausan, kita mau wudu, anjing kehausan, maka kita berikan kepada anjing, kecuali anjing galak. Gitu. Kalau babi galak nurut, eta mah teu meunang. Ya, kalau babi misalnya orang keur wudu aya bagong, da bagong lagi bager ieu nurut. Misalnya, teu bisa eta mah goer mu tarom, eta mah teu dimuliakeun. Kalau anjing dimuliakan kalau dia nurut jinak, maka ketika kita berwudu, sedangkan wudu air terbatas, hanya cukup buat wudu atau buat minum anjing, maka kita kita memilih keputusan bahwa air itu diminum untuk anjing daripada dipakai berwudu. Kumaha mun jalema komo gitu, aya tetangga kehausan, lamun teu minum teh paeh jamaah eta misal, maka kita habikeun we cai eta, kita tayamum. Arek poe harita fil hali awil istiqbal, henteu ari naon mah, ieu misalna apakah naon kebutuhan sato kana cai teh mendesak? Tidak ari mendesak mangan kira-kira lamun sapoeun ayeuna mah naon bakal hirup si naon teh si hayam teh. Tapi kalau tidak kita kasih minum hari ini, maka besok dipastikan akan mati misal. Maka bikin we cai eta. Ini membuktikan bahwa apa? Bahwa Islam itu rahmatan lil alamin karidina nama. Nepi ka sato ge lebih dipentingkan, bukan lebih dipentingkan sebenarnya. Sato tidak karena orang ataupun hewan yang haus tidak ada pilihan lain. Teu bisa. Udah saya mana tayamum wae ganti minum teu bisa. Tayamum itu hanya ganti wudu, lain ganti minum. Maka harus diberikan kepada hewan yang membutuhkan. Awitaja atau mikabutuh si jalma ila samanihi kana hargana maun. Atau mikabutuh si jalma ila samanihi kana hargana maun lidainin pikeun mayar hutang. Lidainin pikeun mayar hutang au mu'nati safarihi atawa biaya perjalanan si eman. Ila samanihi kana harga namaun lidainin pikeun hutang pikeun mayar hutang au mu'nati musafarihi atawa biaya perjalanan si eman. Boga duit, boga. Sanggup beli, sanggup. Ya kan pada awalnya non. Pada awalnya kalau kita sanggup membeli air untuk berwudu dengan harga yang biasa, maka boleh kita membeli. Kecuali kalau harganya non di atas rata, boleh kita tayamum. Nah kemungkinan kedua, harga air tetap sama, tapi uang yang kita pakai untuk berwudu ini lebih kita pentingkan untuk hal lain. Contoh, lidainin au mu'nati safarihi, untuk bayar hutang. Pas si Reja rek wudu. Ketika dia mau berwudu, pas manaon meuli cai kasih naon meuli cai set kasih parahan. Meuli cai sagalon, kejengan jeung wudu, rek can meuli si jamal lagi, urang butuh duit. Maka pentingkanlah bayar hutang daripada beli air untuk berwudu. Atau biaya perjalanan. Rek balik ya lumpah, musafir. Lamun sakira-kira urang maksakeun meuli cai paeh tengah jalan ya aing teu dahar gitu. Maka pentingkanlah nyawa orang daripada harus memaksakan berwudu. Toh masih ada kemungkinan lain. Lapar, haus, tidak ada opsi lain. Lapar, madang, haus, minum. Itu mun wudu bisa tayam. Au nafaqati hayawanin atawa nganapakahan hewan. Maraban lah ulah ngapakahan ari ka hewan. Au nafaqati hayawanin atawa maraban hewan mutaromin anu dimuliakeun. Jika tadi itu contoh. Wal azu jeung apes anisti'malil ma'i tina makena cai. Duka nomor kasebaraha. Wal azu jeung apes anisti'malil ma'i tina makena cai ka alam yajid. Kaya yen henteu manggihan si jalma alma'a kana cai. Ka alam yajid seperti yen teu manggihan si jalma alma'a kana cai. Eta mah puguh itu. Teu manggihan kana cai. Wa idza kana jeung di mana-mana bukti naon al illatu
panyakit fi udwin dina anggota awak. Wa idza kana jeung di mana-mana bukti naon al illatu panyakit fi udwin dina anggota awak. Wala satirun jeung eueuh anu nutupan atawa perban we. Satirun anu nutupan. Nah, nutupan bohak biasana perban, kan geus logatan perban. Seperti kieu. Miftahul jannah. Apa arti miftah? Hah? Nah, miftahul. Apa arti miftahul? Miftahul huda. Nah, miftahul huda. Kunci lain, alat pembuka. Jadi miftah itu bukan kunci. Miftah itu artinya alat pembuka. Tapi biasanya yang dipakai alat pembuka itu kunci, maka disebutnya kunci. Jadi kosakata Indonesia sebenarnya lebih kaya daripada kosakata Arab. Seperti naon? Seperti di dia satirun anu nutupan, biasa pakai nutupan naon? Perban, nutupan luka. Ya kan nutupan luka perban, maka geus logatan perban. Seperti halnya miftahun di logatan kunci. Kan aya nado mana? Miftahul jannah. As-shala wastul khamsun. Anggere logatan nama naon? Kuncine surga. Salat 5 waktu. Ini miftah anggere di logatan kunci. Padahal mah miftah itu umum, artinya apa? Hah? Alat pembuka, kecuali kalau pakai alif lam. Al miftah itu kunci. Alif lam marana? Alif lam ta'rif. Ya, kosakata Arab seperti itu. Dia makrifat teh ku taksisna, ku nangtukeun gitu. Nah, ketika nyebut naon? Siti Aisyah ketika meriwayatkan hadis yang bersumber dari Sayyidina Ali, maka Rasul Aisyah menggunakan lafaz ar-rajul. Ar-rajul kan sebenarnya bukan Sayyidina Ali. Apa arti ar-rajul? Satu laki-laki, tapi taksis nanti dinya. Dan di kita pun bahasa seperti itu ada. Mal jeung sameuli kado jeung si dia. Nah, si dia teh geus puguh gitu saha gitu. Padahal mah si dia teh saha? Duka teuing du. Lamun secara umum lamun nu teu ma'rifat, nu teu apal si dia teh saha gitu. Cuma da geus apal. Da geus apal si dia. Atau bahasa kieu. Puting-puting naon? Mamawa sisiu kabelah handap. Poy mana poy? Biasa. Nah, biasa teh modal. Belah mah can buku kan. Namun padahal geus nempo pedah nempo gayung menyekel udun, itu kan ngeunah pusing ngelepus bareng ngising. Itu kan mana biasa gitu. Belah mah can buku biasa teh naon. Kadang orang sebenarnya pikir ari ngabohong kos gitu dorakan teh gitu. Ya kan teu niat ngabohong tapi batur kabohongan. Kemana biasa gitu. Padahal biasa orang jeung biasa penerjemahan orang jeung biasa penerjemahan nanya can buku sarua. Dan kadang pertanyaan Indonesia di urang mah sok loba anu dipicen. Jeung loba sok salah. Seperti kieu. Rek mana euy? Rek balanja bener tuh? Hah? Balanja itu tempat apa pekerjaan? Pekerjaan. Dari pertanyaanna, rek mana? Ka mana itu menunjukkan tempat atau pekerjaan? Pekerjaan kudu mah mun ditanya rek ka mana jawabna tempat, rek ka pasar. Rek naon ka rek balanja kan panjang teuing. Maka rek mana ya belanja gitu. Pertama itu jawaban yang salah. Rek mana itu pertanyaan, mau kemana itu pertanyaan untuk menunjukkan tempat, tapi jawabannya sok belanja. Padahal belanja itu pekerjaan. Cuman ya itu singkat, padat, biadab gitu kadang. Kumaya kalau ada luka di anggota tubuh wala satirun jeung eueuh anu nutupan atau eueuh perban alaihi kana eta udwin wala satirun jeung eueuh perban alaihi kana eta udwin gosala tah ngumbah si jalma sahiha dalikal udwi kana anu sehat tina anggota gosala tah ngumbah si jalma sahiha dalikal udwi kana anu sehatna eta anggota. Wa tayammama jeung tayamum si man an alilihi tina panyakitna udwun. Wa tayammama jeung tayamum si man an alilihi tina panyakitna eta udwun.
Jadi kalau kita punya luka, yang luka itu tidak kita perban, maka kalau dia terkena air itu bakal terjadi infeksi misalnya. Maka setengahnya yang tidak ada lukanya kita pakai air yaitu berwudu, yang lukanya kita pakai tayamum. Makanya awas kalau kita punya luka sedangkan kita tidak punya wudu, sebelum itu menjadi parah maka wudu ulang. Apa tujuannya? Nanti ketika kita sudah diperban, maka kalau kita sudah berwudu dulu, kita boleh berwudu dengan mengusap perban. Itu nanti ada babnya, bab tentang masalah ngusap perban. Kecuali kalau orang terbuka wudu, maka wajib dibuka. Kalau kira-kira naon, kalau kira-kira dengan madarat. Nah, lamun orang bohak gitu, maka buru-buru wudu sebelum nang kemal lama kan bakal beri. Maka sama baal kene, mumpung masih baal makin kebal kene langsung wudu. Nanti baru dibasuh, baru perban. Nanti ketika kita batal pun wudu selanjutnya kita cukup ngusap perban. Nah, itu kalau kemungkinannya luka kita ada yang tidak tertutup oleh perban, maka yang tertutup oleh yang tidak yang lukanya itu kita tayamum, yang sehatnya kita wudu. Waktu goslihi dina waktu ngumbahna si jalma. Idalam yakun di mana-mana terbukti naon hadasuhu hadas da si jalma akbaru eta hadas akbar. Au. Ini sini. Win ke mana? Win? Wah ya. Parfuman. Sabun. Sorry. Mau pecah? Kunaon cenah lamun hadas akbar mah henteu? Akbar cenah tah? Wa ila jeung lamun teu hadas akbar, pala maka henteu. Kemana ieu? Pala tartiba maka henteu tartib. Bainal gusli antara ngumbah wa tayamumi jeung tayamum. Sabab lamun adus mah henteu eueuh tartib. Kieu maksudna. Kalau kita berwudu, ini niatnya niat berwudu. Tapi tadi gambarannya di salah satu anggota wudu itu ada luka yang tidak mungkin kita basuh dengan air, maka yang dibasuh itu gunakan pakai tayamum, tapi tetap dalam koridor katartiban. Jadi itu bisa kieu. Luka contoh di bagian tangan ieu. Orang wudu biasa, terus kumbah nu ieu, terus sebagian dari kepala terus kaki tanu ieu mah terakhir eta bisa. Kenapa? Karena katartiban tetap kita berwudunya muka dulu, terus tangan, lalu tayamumnya itu di bagian ngumbah tangan. Berbeda dengan mandi, lamun mandi maka katartiban, maka ieu tutup heula misalna pandeurikeun. Pokona atawa di dia misalnya bohakna kieu mandi teh tah ulah kabasihan. Maka ini dibasuh terakhir ataupun di awal itu boleh. Kenapa? Karena dalam mandi tidak ada katartiban. Berbeda dengan wudu. Kalau wudu tetap walaupun ada tayamumnya, dia dalam koridor naon? Katartiban. Nah, yamuman luka yang ada dalam anggota tubuh maka harus mengikuti konsep tartibna. Wa in kana jeung lamun bukti alai kasiman aya kana udun. Wa in kana jeung lamun bukti alai kana udun naon satirun perban. Naon satirun perban wa khofa jeung sieun si jalma min naz'ihi tina nyabutna eta satir. Kade. Wa khofa jeung sieun si man min naz'ihi tina nyabutna eta satir syai'an kana hiji perkara. Mimma tegesna tina perkara sabako anu geus kaliwat ma.
Mimma tegesan tina perkara sabaku anu geus kaliwat mah. Wajabah tawajib naon ziyadatun nambahan. Wajabah tawajib naon ziyadatun nambahan alama kana perkara taqaddama anu geus ti heula eta mah. Ade awan. Ade. Wajibah tawajib naon ziyadatun nambahan alama kana perkara taqaddama anu geus ti heula eta mah. Mas hajami isatiri kana ngusap sakabeh perban bil mai ku cai. Tah eta mah geus dijelaskeun dina masalah ngusap perban dina bab wudu eta mah gitu. Nah, ada lagi kemungkinan lamun misalnya sakira-kira keur wudu aya luka tadi perban. Kan tadi naon? Bagian luka itu kalau tidak boleh terkena air maka kita tayamum. Tapi geus kagok di perban. Lamun urang maksakeun naon ngusap atawa ngumbah bohak anu naon? Anu di perban eta naon? In khofa naz'uhu sayan, matak sieun matak nyabutna kulit gitu. Maka itu kita boleh ngusap perban. Ulah. Lamun ngusap perban kumaha tayamum mata wudu? Wudu eta mah. Pokit. Gitu. Wa syurutuhu Allahu a'lam. Tahu bayum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak ulang nak. Keberanian itu. Teh ka mana?